بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma faqihni fid dini wa alimni hikmata wa ta'wila. Allahumma jalni fasahata lisan wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina amin. Wa alimna bidzikri minhu ma jahilna amin. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ashabal fadilah wa ahli silsilah thariqah Qadiriyah Naksabandiyah, Ma'had Suryalaya, mursyiduna wa murabbi arwahina, pengersa Abah Aos, semoga dengan kesempurnaan karomah beliau ruhani kita senantiasa diaping, dijaring, dibimbing dalam keadaan eling. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang mulia para kesepuhan, para wakil talqin yang Allah cintai, para ikhwan, para akhwat, khususon pemangku manaqib, semoga dengan karomah pengersa Abah kita semua diberkahkan, amin. Tidak banyak yang akan saya bahas. Allah ilus suhur, sebagian bulan ini sudah dibahas tadi oleh kesepuhan kita. Sebagian lagi bagi yang sudah pernah hadir di Bani Altof sudah pernah saya bahas. Percaya percandan simkuring ku lamina urang sokbah mungkin aya nu di zaman pangersa Abah Hanom gikeun ka nyambung ka pangersa Abah Aos. Insyaallah ilmu tos jero, amaliyah tos cukup. Karaos ku urang sadayana meureun lamun dikir teh mah bujur geus dempak meureun kitu nya. Tasbih teh geus beak sabaraha hiji gitu. SBY tasbih nabi. Sajadah tapi kan geus kohok palebah tarang. Jadi geus tinggal naon deui gitu. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukal. Ieu mah urang ngimeutan wae. Ngimeutan bisi-bisi. Karaos kusim kuring anu bodoh. Sok muncul pertanyaan, ieu urang teh kikieuan teh erek nanaonan sih? Totorekatan teh rek naon sih? Tapi kan disengsirikeun ku batur, misah ti batur mungkin dianggap jelema edan, mungkin kebeneran dikirna tapi keabrag-abragan gitu, dianggap kasurupan, wajar we da teu apal gitu. Tapi bari kituna oge aya hiji rasa nu teu bisa diomongkeun tapi bisa dirasakeun eta hiji. Nu kadua ieu rasa teh kadang-kadang ngagremyem dina jero hate. Da cirina hate mah recok Pak sebenarnya. Ta karasana recok jeung teu na teh lamun urang dikir kopi. Simkuring sujud syukur luar biasa pangarsa Abah memfatwakan bahwa dikir kopi nu disebut tawajuh, nu disebut wukuful qalbi teh dililaan. Sabra siahna mah di dinya. Ai urang rata-rata dikir kopi teh sakeremel. Justru nu ajrag-ajragan tapi keun ka babantingan itu ka dieu dikir jahar. Eta ge teh salah gitu. Bener eta oge ngan panginten dikir teh ngagaduhan fungsi masing-masing anu duanana teu kengeng dipisahkeun.
pangresa Abah Anom nugikeun ka Abah Aos sering ngelingan ka urang dikir jahar teh ibarat lamun nusok ngawuluku mah eta teh ngawuluku heula ngababad anu tadina garung nu tadina bala nu tadina taneuhna masih keneh kudu disingkal heula ku dikir jahar matak dikir jahar mah kudu tarik teh sabab bisa jadi urang keur nyingkal teh aya orai aya nu ngambek aya jarami aya kuman aya gaang leuheung gaang eta geus anu nyeureud Pak aya deui nu kagoda keur nyingkal pas digorelkeun beluet Pak lah kadalah ceuk Abah titah melak pare tapi ka kudu boga sorangan pare teh dipikir-pikir lamun melak pare kudu ngabinihkeun heula kudu tanur heula kudu dirametan heula kudu di berak heula lila teuing pas gorehel belut jika nama mending jadi tukang belut we da ku belut oge bisa cungcreng kumaha carana kumpulkeun belut sing loba terus dijual terus meuli beas pan gampang dah tereh matak aya anu tapi ka ayeuna jadi tukang belut teh ngurak eta teh nyiniran keur urang aya anu diajar torekat teh sing goreng gitu naon sababna sabab tadina tina amalan syariat asukana torikoh dina torikoh loba amaliyah tina amaliyah loba ibadah tina samratul ibadahna muncul keajaiban nu keajaiban eta teh bahkan bisa leuwih cungcreng misalna bati tina dikir jeung salat peuting Bapak ternyata alhamdulillah lamun peureum teh sok aya nu ngaharewos jeung bener deui bahkan diuji ku Allah teh diabringkeun anu mawa cai nu tatama tepikeun ka Bapak ngarasa sakti jeung saciduh metu sakecap nyata mimiti nama kaditu nama loba ngaco tapi karasa amplopna asa ngadadak harita bahkan ngakurkeun kaditu ka dieu asa pangsaktina sabab nu diamatna oge si Abdul Qadir ku Bapa dihitung-hitung eueuh dukun lepus paraji sakti nu teu ngamat Syekh Abdul bahkan tepikeun ka tukang santet tukang teluh ge parembah karomah mah menta ka Tuan Syekh Abdul halo karomah mah bisa dipenta jika Bapak ngurak beluet Pak sawah nu daek ngurak bakal menang Pak ngan mikir teu gitu jelema teh Tuan Syekh Abdul Qadir ngagaduhan karomah anu dahsyat bahkan tepikeun ka jadi kutubul aulia kunaon gitu gaduh kalakuan naon nugikeun ka anjeunna ngagaduhan tempat anu luhur martabat anu luhur di mata eyangna Rasulullah di mata Allah di mata sadayana wali pan teu kapikiran torikoh naon nu diagem ai karomahna punten tepikeun ka dipentaan tepikeun ka nyunut menyantepan pasti nu diamat teh Tuan Syekh Abdul Qadir ya Nabiullah Hidir ya Tuan Syekh Abdul Qadir ai torekatna di tulang tongong teu kaarti kume kalebah komo ku jelema gitu tegap lengkap isin ku Tuan Syekh makanya tong kaget lamun jelema-jelema nu model kieu punten gitu bakal berurusan dengan Tuan Syekh Abdul Qadir ari hasil keringet dicokotan ku maneh ai torekat aing di tulang tongong nanaonan ari maneh mah ngawe nyangakeun hiji tanu kudu ditafakuran teh tapi ai Tuan Syekh mah jiga Kangjeng Nabi sapertos Allah kajembaran rohmaniyah dipaparin ngan silahkan pertanggungjawabkan di akhir nanti karena itu tidak kaget ada ikhwan yang tadinya tina syariat asup ke tarekat terus jadi tukang sila ipis gitu tapi dikir nama ngeureuy bahkan pangtarikna halo kela aja kan naon bedana antara nu kitu disebut teh hikmah lihat nya kan wae lah di urang mah Indonesia mah aneh-aneh kan disebut teh ilmu hikmah kitabna alhamdulillah
Khazinatul Asror, Abu Ma'syar Al-Falaki, Al-Kubro. Tapi kan disebut data kitab dukun kan. Bahkan tapi kan bisa ngitung. Sahaja dengan alif hitung tina abajadun awajun. Dupi hari lahir dinten naon? Beureum. Encep pegawai negerinya. Sumuhun. Tanggal sabaraha ayeuna? Akhir bulan. Keur teu boga duit ini. Kayak kadieu deui lah minggu hareup ayeuna mah keur ningan di apes di dinya. Nah, nyata apalah tuh kan ieu teh aya apes kulit, apes wajar, apes pati. Tah ieu teh keur apes pati wayahna lamun cek hitungan Banten mah. Halo. Ieu nyaritakeun diri sorangan gitu. Tapi di tafakuran kela naon bedana ahli thariqah jeung ahli hikmah. Naon bedana ahli thariqah jeung ahli hikmah. Jawabanana bedana dina papada ngabujangkeun ka Allah, Pak. Mun Bapak jadi ahli hikmah, Allah dibujangkeun sok. Make hijib naon? Make hijib Yamani, hijib kopi, hijib latif nu teu metu teh ning Bapak hayang nyanung make hijib latif, da salah tuh. Make hijib lantif, Pak. Hijib latif moal metu. Komo ko ya latif keur ngaleuleuskeun pamajikan. Eta asma saha gitu. Ya Allah ya Rabbana, bedana teh ipis, Pak. Nu hiji mah ngabujangkeun Allah, nu hiji mah berserah diri ka Allah eta. Beda ipis, Pak. Urang nu mana? Tanya ka diri sorangan, urang bikin geus tepikeun ka dempat, tasbih geus tepikeun ka beye. Dinu 100 kana 165 nu 1000 balik deui tasbih nu 2 teh. Sok minang disebut ibu-ibu nu sagede jame teh tasbih. Bisi. Apakah hikmah itu salah? Tidak. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahu ma'an qadaqa. Cekal delegela tariqah. Sabab lamun ngaji hikmah teu ngaji tariqah, punten Pak, pasti loba tijalikeun. Pasti loba tijalikeun. Nah, Allah dibujangkeun. Ya Allah panganukeun si anu. Ya latif. Komo bari teu boga guruna guru hikmah keneh. Guru hikmahna teu ngaji thariqah. Sanes ngalepatkeun urang ulah ngalepatkeun paham batur. Nanging ieu teh kudu silih elingan. Matak pangaresa Abah Anom, pangaresa Abah Aus, thariqah itu makanan pokok. Yang lain boleh, tapi itu sebagai makanan tambahan. Tapi ulah asik didinya bisa jadi tukang belut. Poho melak pare tepikeun ka gablek bea sorangan. Itu yang jadi masalah. Emang Abah tara hitung-hitungan, Masya Allah seorang mursyid itu ilmunya melaut rek nyanyakeun ilmu naon. Tapi ada sesuatu yang membuat dia lebih dari yang lain. Apa? Eta DP ka Allah. Tah eta. Ya beda. Ayeuna lamun misalna make ilmu hikmah, hayang nundukeun jelema make hodam, Pak. Bari hodam nanti teu katingali. Cek simkuring mah hodam mah mending nu geulis nu katingali bisa dijingging bisa dikeukepan. Teu kudu diparaban apal jieun, Pak. Komo make buhur Sulaiman teu kudu. Eta mah buhurna teh eta we nu Jepang teh nu beureum nih. Anu eta nu biru. Ku eta teu kudu dibeuleum eta mah digitukeun ge sok. Nyambeurkeun. Neangan hodam mah nu kitu, Pak. Aya anu lucu ya mah lucu. Zaman masantren di Cianjur misalnya. Kabeh sok nguasaan eta lamun hayang teu neurak di kadek, Pak. Tapi bener ijazahan teh. Ijazah 3 poe. Nu sapoena mati geni. Ngan ukur bata nyolok ceuli hungkul misalnya. Kalimahna teh eta, mazalin bazalin tapobin barhasin gol masyin hutirin. Asa ngaran hodam teh, Pak eta teh. Begitu kita masuk ke mursyid-mursyid thariqah diasongkeun, ternyata itu bukan nama hodam, Pak, itu Asmaul Husna tapi dina bahasa Suryani dirasok. Tapi ketika kita mempercayainya, memang datang Pak hodamna. Kenapa? Ana inda dhonni abdi bi. Aku ada di dalam prasangka hamba. Makanya kita belajar zikir ini, belajar thariqah ini, urang sasar heula ti hanap geura. Bapak nanaonan diajar thariqah. Bet kudu totorekatan sagala gitu, Pak. Bisi torekat teh ceuli torek si eta cengkat gitu. Rada bahaya oge.
Sabab loba nu geus diajar tarekat nu diomongkeun teh ngan bab nyanu we. Ya Allah ya Rabbana. Nya tarekat naon ieu jiga tuh hikmah ilmiah kamari ning wakil talqin teh teu jelas nerangkeun teh sapotong-sapotong teh nya anu eta teh anu nepakan mik teh ning gituan. Tak busul teh ieu aya nu ngadu pan ka simkuring Kang kunaon pamajikan abdi meuli mik. Terus di dapur pagaweana kikieuan ditanya keur naon keur wusul eta teh tarekat naon cenah Kang. Wah berarti bahaya ya wakil talqin lamun nerangkeun teu tuntas gitu. Matakan punten kasepuhan punten gitu nya simkuring mah upami ngaos hikmah ilmiah di hiji tempat pasti nyasar heula ti handap teh kitu. Sing imet Pak mun teu imet ke pamajikan bapak protes. Panu kamari teh ning arek ti handap ka luhur rek ti luhur ka handap gitu arek suluk arek jadab. Kun ari ngomong luhur mah gampang. Jeung kosok aya nya punten ieu mah. Lain wakil talqin lain. Sabab wakil talqin mah geus diheula gitu. Asa bangga ngomong anu luhur anu tepikeun ka mustami teh ngahulang. Padahal teu teu ngarti. Ieu teh ngomong jelema teh ngomong naon gitu. Simkuring mah lawas gitu. Coklos teh ngomong kalepasan. Aing ngomong di langit ka-7 ieu jelema ngarti teu. Istighfar mah dibalikan deui. Jadi hapunten gitu. Kalau pertama kali manakib pasti sok nyasar heula ti handap gitu. Muga we ulah bosen gitu. Untuk saling mengingatkan ngayuman bisi aya anu kaliwat ari ngomong geus di langit ka-7 urang teh kitu tah ari ngarti masih keneh di handap ieu anu bingung Pak. Jadi tungtung nanti kagugusur salat nah di dieu mah salatna teh gancangnya nah salatna teh bet kudu aniprak gitu. Nah salatna teh bet kudu tepak deku nah dikirna teh bet kitunya ternyata kaliwat diterangkeunana bisa jadi ai urang nganggap geus ngarti kabeh. Ini yang jadi masalah. Makanya kita harus waspada karena saat ini sedang ramai menjamur antara orang yang berbondong-bondong untuk masuk kepada thariqah, mengambil hak talqin dan ini manakib dibuka di mana-mana. Alhamdulillah itu karomah. Tapi jangan lupa harus diikuti dengan ilmu. Sabab amaliyah tanpa ilmu bahaya. Demikian juga ilmu tanpa amaliyah sama bahayanya. Makanya pangaresa Abah Aos asli melahirkan ilmu amaliyah, amal ilmiah itu mursyid urang yang melahirkan. Jamaah rahimakumullah, untuk saling mengingatkan bahwa tugas pokok kita itu adalah ibadah titik. Apapun dalilnya pasti tugas pokok teh ibadah. Ari ibadah hukumna wajib tina naon tina parentah Al-Qur'an. Sabab setiap bentuk ibadah pasti dalam bentuk fi'il amar. Setiap amar bentuknya perintah, setiap perintah pasti konsekuensi hukumnya adalah wajib. Maka muncul kaidah al-amru fil asli lil wujub. Setiap bentuk perintah di dalam Al-Qur'an pasti konsekuensi hukumnya wajib dah hukum mangan 5 mubah lamun naik kaluhur jadi sunnah kaluhur pisan jadi wajib guprak we ka hanap jadi makruh hanap teuing jadi haram antara halal jeung haram di tengah-tengahna aya yang disebut syubhat tah urang mah tapi kana syubhat ge ulah mun bisa mah komo ngagubrang kana haram ieu ibadah teh puncak parentah teh nyaeta wajib. Ari parentah ibadah ternyata aya 2. Aya nu marentah kana ibadah fisik, ibadah dohir, ibadah syariat, alatna awak, ayatna dina rukun Islam. Hiji tak. Nu kadua parentah ibadah teh ternyata aya parentah anu henteu kana awak jelema, da jelema lain awak wungkul. Jelema teh aya rohan. Ari roh pantokna disebutna kolbu. Urang mah geus teu kudu neangan deui kolbu teh jelas titikna di dinya man gitu. Nah aya nu nyaho ngaran teu nyaho barang teu nyaho tempat kan lucu. Nyaho ngaran kolbu teu nyaho tempat. Mata kayak nu nyebut kolbu dina tarang teu jadi masalah engke thariqahna beda.
kolbu teh kiai cenah dina mastaka sumun teu lepat. Nah ieu torikohna samaruk moal kajawab meureunnan aya sih nu nyebatkeun kolbu di dinya memang aya torikohna aya nu ngahina kana torikoh urang, ngahina torikoh urang, ngahina guru urang, ngahina tuan seh, ngahina kangjeng nabi cenah dikir kituan mah moal nepi kana nu dituju, moal nepi kana barang aku dikir eta mah nyaho ngaran teu nyaho barang. Aya nu kitu bisi ya bisi keun wae antepkeun dangke oge bakal kapanggih di mana makomna aliran torikoh eta nyalahkeun ulah nyalahkeun ajaran batur. Quran marentahkeun dua, hiji parentah ibadah dohir, nu kadua parentah ibadah batin. Parentah ibadah dohir manu tadi parentahna teh nyaeta ibadah syariat, alatna awak, ibadahna nu sok sering diterangkeun ku sim kuring, nu katingali aya rakaatna, aya adeg-adegna, kaukur ku waktu, kauger ku tempat, ditamahan bid'ah, dikurangan teu sah. Ukuranana sah jeung henteu sah. Nu kadua parentah ibadah batin. Parentah eta oge, parentah ibadah batin mah nu diparentahna teh lain fisik, lain awak jelema, tapi batinna naonna, rohanina, inti rohani kolbu. Sim kuring sok nyieun ibarat geuning dina botol, antara botol jeung cai ibarat awak urang jeung roh. Ngantina eta botol cai asup kana cai moal bisa lamun teu ngaliwatan tutup botolna. Tak ieu tutup botol teh aya lawangan sebenarnya mah 7 siki lamun rek asup ka dinya teh. Ngan ieu lawangna teh kacocokan gitu. Cocokna teh aya 2. Anu di luar herder, nu di jero malaikat dina lawang eta teh. Herderna nafsu, malaikatna disebutna latifah. Mana tuh gambarna aya? Eta teh lain gambar samanea, urang teh kudu apal gambar-gambar eta. Gambar anu 7 eta teh panto dina kolbu urang keur asup ka alam rohani. Lamun urang teu apa di luarna aya naon, di jerona aya naon, tepi ka iraha oge urang teh moal asup kana anu ku kasepuhan urang disebut dauk teh. Da dauk mah ayana di dinya lamun urang bisa ngaliwatan panto eta. Ibadah batin mah keur ngoropea anu jero eta disebutna ngoropea kolbu. Alatna lain awak, berarti naon? Kolbu. Ukuranana teu aya ukuran, teu kauger ku tempat, teu kauger ku waktu. Terus ayeuna nilaina lain sah jeung henteu sah, nilaina teh nepi atawa henteu, wusul atanapi henteu. Nu tadi mah sah atanapi henteu, nu ieu mah nepi atawa henteu, ditarima atawa henteu. Eta ukuran ibadah batin. Ibadah dohir jeung batin teu meunang dipisahkeun, sabab tepikeun ka ayeuna awak urang jeung roh urang encan misah. Awas. Pan masih kene ngahiji meureunna. Nah, jangan kudu dipisahkeun, sabab engke bentuk ibadahna beda. Tapi ngahiji dininya menang orang untuk ibadah dohir menang. Mana ibadah dohir? Rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji, ibadah syariat. Nah da katingali aya ukuranana. Bahkan ku ibadah eta maka uger ku waktu jeung tempat. Model dina rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Haji teh ibadah dohir, Pak. Nah sabab ka uger ku waktu jeung tempat. Waktuna kudu bulan haji, cek bapak teh ayeuna mah paseret-seret. Kewe bulan Sawal urang mah. Urang ibadah haji kan itu. Teu bisa. Sok ulah ditamahan kan bid'ah. Halo. Atuh urang teu haji-haji mah urang umroh we. Da umroh teh gampang geuningan datang ka ditu teh ngurilingan Ka'bah. Ternyata Ka'bah teh jero nama batu. Non esena urang Cileunyi urang ka Borobudur we. Ajengan kumaha saina engke ti Candi Borobudur ka Candi Prambanan 7 balikan geus. Bisa kitu teu bisa.
wukuf kudu di ditu. Matak aya wukuf makani, aya zamani. Wukuf makani tempatna kudu di dinya. Dina hidmah ilmiah kamari disebutkeun. Kumaha lamun urang sukuna sabelah ngajegang, sabelah ka tempat wukuf. Teu bisa, kudu di jero kajeun teuing sajeungka teu meunang kaluar tina area wukuf. Di ditu teh Pak aya garisna. Garis daerah wukuf. Jelema nu gering masih keneh sadar, kudu digogotong kucing kuring ke rumah sakit di kadinyakeun. Tibang dituna di dinya, geus dituna balik deui ka rumah sakit. Nu sejen bisa diwakilkan, bisa diganti, teu bisa ibadah dohir mah kitu. Matak bapak ge ajengan salat ibadah syariat, sumuhun. Menang abah teu salat, menang pisan asal abah geus teu boga awak kitu nesen. Aisyah lila abah boga awak mah tuh komo abah jag-jag kene, manya ayeuna ari menca. Ari main dog-dog, main reo, gogorogokan, ngobrol di masjid. Ngomongkeun baheula zaman baheula tah di Cileunyi teh di dieu teh tak komo di dinya mah tah deukeut ajengan Wildan belah dinya itu teh tempat goromolan komo ka pangaresa mah kaluhur tuh ka ditu goromolan ku bapa mah goromolan di katepelan cep diga piit usina ku kaleci paeh goromolan tah pencitan ku bapa mah di dieu beledug we lohor salat di dinya teu ngaleos watir ai gitu jag-jag dibawa kana salat punten 5 menit 3 menit komo salat Jumaah mah aya jelema Pak punten aya jelema tepikeun ka hese sare Pak dibawa ka dokter teu metu dibere obat tidur teu metu sok bawa salat Jumaahan pasti ngaguher Pak kunaon ieu jelema hiru anina teu diurus dikira ibadah rohani teh teu kudu diibadahan teu kudu diibadahkeun rohani teh da geus nempel ceuk saha meskipun ngareneng rohani jeung jismani jeung awak urang bisa jadi juga jalan kareta ngareneng tapi teu tepung Pak juga urang jeung pamajikan nih ngareneng ai sora ai sare patukang-tukang pan eta teh ngareneng tapi teu tepung halo eta awak urang jeung rohani urang bisa kitu Pak ngareneng teu jauh bahkan jeung nu gaduhna ge teu jauh nu gaduhna ku anya nu nyarioskeun wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid sia teh teu kudu neangan aing ka mana ngorohokan aing leuwih deukeut teh mah urat leher maneh nah atuh bet maneh popolohokan ka ditu ka dieu bet make mata peda pan kitu disebutkeun oge nah berarti rohani teh barang halus anu hirup pagulung sagulung sagalang jeung urang acina acining hirup urang dalamun si eta geus eueuh mah awak ge eueuh hargaan tapi urang teu apal kumaha bergaul jeung ngomong jeung si eta ari hodam di beuleuman sina dararata ai jeung si eta teu bisa ngomong manteu kaarti ku emme Pak halo eta cing hati-hati Pak keur sim kuring bal kesentreng gitu tahun sabaraha lepas ti pangaresa abah dibere ilmu narkoba ku pangaresa abah no bleng we ngacacang ka ditu ka dieu Pak wah kitu ningnya resep neangan rame neangan ilmu jin waduh hasa sakti teh Pak nanyakeun ka guru si teh lamun aya jin kumaha ieu cenah cep ieu ilmuna disugron katingali ta jin teh aceh teh abdi mah hayang ningali panggelisna jin maha kieu tah bere ayatna wah diriadohan beres diriadohan Prai teh dibuka, bener Pak, gelis jin teh Pak, ngan hanya kal, antingna segede pelok beca, sia si kuring, ajin teh kieu, gada gede gadi teh gadi iseng saeutik ditingali aya jin di dinya, paci teh kumaha lamun ayeuna hayang maraban jin, gampang sih aku menyan, beli we menyan Pak, menyan hidung, menyan bodas gitu. Asongkeun eta menyan Pak. Teu didahar Pak Pujin. Balik deui ka guru, kan geus diwirid Pak. Aing make wirid pelet, make naon geus yuhibunahum, geus idqala yusufu. Fuh. Teu daekeun jin. Balik deui, mama ngaci teh jin teu daekeun ngadahar eta menyan. Gampang cep beuleum geura. Dibeuleum ku sing kuring menyana. Punten Pak, ternyata haseup nama disuruputan Pak. Haseup menyan teh. Halo, jadi lamun anu resep kana haseup jigana teh eta air
aing geus teu percaya udud karuhun gudang garam beureum sok tong disundut ke bapak songkeun di dahar mah ku jin belum geus halo iya mah pengalaman lain nyindiran lain nuduh gitu paingan nusuk rarasuk kana haseup tigana masjid nu kieu unggul Masya Allah rohani itu bisa digitu-gitu bapak sholat rohanina teka bawa apa yang terjadi nah ibadah rohani mah beda Pak. Tapi sok nempel dina ibadah dohir kudu nempel da ibadah syariat teu diikuti ku rohanina disebutna ku hakikat maka ibadah syariat nate punten hampa Pak kan ukur jadi ritual sanu nyarios gitu Imam Malik syariatun bila hakikatun atilatun ibadah syariat tanpa diikuti ibadah hakikat tanpa diikuti ibadah batin kosong wa hakikatun bila torikotun batilatun ibadah hakikat tanpa torekat bisa jadi tijalike Pak hakikat tapi teu boga metode jeung teu boga imam cilaka Pak tungtungna jadi kebatinan eta lamun simkuring ngaji kitab Talbisul Iblis kabeh ditunakeun makom ngeri Pak ternyata kanu jelema arek asup kana toriko rek asup kana ma'rifat pangresep-resepna si jin teh ngaganggu nah samusuh Pak jelema rek ma'rifat ka Allah teh musuhna geus jelas si eta matak nu ngamusuhan kanu ma'rifat nu ngamusuhan kana toriko boa-boa ya gampang ulah ngaganggu mah eta we sunutan nu tadi pasti kadinya ieu punten lamun kitu atuh ajengan parentah ibadah duanana ge wajib ulah dipisah-pisah mana contoh ibadah syariat sahadat salat zakat puasa aya parentahna aya kata kuncina aya setiap bentuk parentah ibadah beda kata kuncina Allah nita salat ngagunakeun kecap akimis salat Allah nita zakat nu dipake kitab wa itaiz zakat parentahna Allah ngawajibkeun saum make kecap kutiba pas Allah marentahkeun haji tak si ajengan tadi dibaca ayatna nah Allah ngagunakeun kecap wa atimul hajja wal umrata lillah sempurnakan jaga kesempurnaan ibadah haji aya naon dina haji sedangkan haji teh mahal bari masih 5,3 juta itu tidak akan bisa berangkat dan ternyata itu masih 30 tahun mata ayeuna punten anu geus kolot mah di usia kepala sekian dieliminasi coba lamun teu ngaji ilmu fikih nu kadua fikih naon ieu nu kudu dibahas ku urang gitu mata ibadah teh moal balik rek ibadah dohir rek ibadah batin lamun urang teu ngaji ilmu tata cara ibadah teh nyaeta ilmu fikih Pak eueuh deui baheula mah ilmu fikih teh teu dipecah-pecah jiga ayeuna Pak ilmu fikih teh ilmu nu ngoropea kumaha tata cara ibadah bener Pak sekaligus diterima ku Allah apa cek ajengan tadi ibadah teh aya dua aya ibadah batin semua mana contoh ibadah batin anu eueuh rakaatan teu kauger ku waktu teu kaukur ku tempat awak alat nage lain awak mana ikhlas sabar wasbir nafsaka ma'alladzina wasobiru warobitu sabar dan robitoh itu disuruh takwa ibadah batin puncak ibadah batin dikir puncak ibadah dohir sholat tapi tungtung eta perintah sholat wa aqimish sholata lidzikri mikir atuh cek si cak lontong tungtungna sholat oge tungtungna kudu bisi terpercaya papai sakabeh parentah ibadah syariat tungtungna karena zikir tadi kan eta ngagebeg aja kan lamun nguping ayat tadi paidza qadaitum manasikakum fadhkurullaha di mana geus beres manasik ai manasik teh pan ibadah tata cara haji sampai selesai malah dititah dikir deui dikir teh eling lamun jelema geus nonton wayang jelema geus nonton doger monyet dititah dikir deui wajan lah geus belegug ieu mah nu kakara beres haji kok dititah dikir deui pan teu karti ku eme
Sakurang mah nganggap jelema nu balik haji teh jelema pangsoleh. Nah, nya teu matak sok digalentor ku Pak Haji geuning nya. Doakeun Akang. Geus Kang didoakeun mah teu cukup ku doa geuninganan Kang. Kudu kitu ngomongna. Nya Akang teh ayeuna teh geus teu bisa ka Mekah teh sabab kasengker ku umur. Mantakan ge Kang kudu ngaji fikih nu kadua. Fikih nu kadua mah disebutna fikih kolbu, nu tadi fikih jasadi, fikih amali, nu ieu fikih kolbu atawa disebut fikih i'tiqadi. Nah, disebut oge fikih akbar. Anu ieu nu sapopoe nu ngatur kana toharoh kumaha syarat rukunna disebut fikul asgor, meskipun dikritik ku Imam Ghazali. Cek Imam Ghazali eueuh asgor eueuh akbar, pokona mah fikih we. Ngan keur ngabedakeun fikih anu ngurus tata cara ibadah awak kadang-kadang disebut fikul asgor atawa fikih amali atawa fikih tata cara ibadah dohir. Dalam mun teu ngaji eta engke urang dipapantes salat, dipapantes wudu, dipapantes sok salat teu ka arti atuh subuh kudu 2 rakaat ai lohor geus capek 4 rakaat cek urang teh. Nah ieu teh nya euceung mah isukan salat subuh rek 8 rakaat. Nah euceung jak-jak keneh euceung salat lohor mah rek 2 rakaat teh euceung teh capek atuh geus ngaramet disawapan teu bisa kitu. Awas ieu kumaha atuh ngatur ibadah batin. Aya nu disebut fikul akbar, aya nu disebut fikih aqaid, aya nu disebut fikih patekadan, disebutna fikih i'tiqadi, disebutna fikih kolbu. Keur naon? Keur ngatur tata cara lakuning ibadah kolbu. Lamun ibadah dohir aya batalna, ibadah batin aya urang mah teu apal kan. Wah urang teh geus batal patekadan urang teh. Wah urang teh geus batal syahadat urang teh. Lamun dina fikih ieu mangan ukur ngitung rukun syahadat anu penting aya 5. Ai syarat sahna syahadat, ditarimana syahadat. Makanya saya pernah dalam hidmah ilmiah itu hampir berkali-kali. Apa sih syarat sahnya syahadat? Ai syarat sahna salat tepikeun ka pasea antara Muhammadiyah jeung Persis jeung NU. Matak mending jadi Muhammad NU we sakalian. Muhammadiyah lain, NU lain, palebat tahlil jadi NU. Kalau ayeuna rek lebaran rek puasa da sok heula jadi Muhammadiyah. Betul mah jas gitu. Halo. Jeung Persis para saya, nya mending Persib betul. Ku Persib mah kabeh ngahiji nih. Bari kamari aya bobotoh nu kaleuyak. Aduh, ya Allah, lamun urang teu ngaji fikih kolbu, eta hate bapak patekadan geus nyingsat, geus teuing ka mana. Makanya fikih kolbu ini ajengan naon? Fikih kolbu ini keur menata eta hate urang. Ari dina hate ayana patekadan, dina hate ayana iman, dina hate ayana ikhlas, dina hate ayana takwa. Sok. Mantakan ayeuna ditarima jeung teu na ibadah jelema, lain ku fikih syariatna. Da bisa jadi salat syariat mah panghideungna tarang. Tapi hatena teuing ka bawa salat teuing teu, entong tina salat, tina wudu lah sok taliti ku Bapak. Lamun Bapak wudu hatena teu diwudukeun ku wudu batin. Mun Bapak salat tapi hatena teu dibawa ku salat batin, awas salat batin teh lain ngahuleng rek ieu lain. Eta mah wejar meneng-meneng atuh. Iya wejar meneng-meneng. Petenge ati nira ya ati nira. Kan gitu lih. Jar meneng-meneng lir kalimpudan mega podara aborlan mega putih wala salin sumabda rok kewe pokona abah pangarasa abah amanat ayeuna kudu ngawayang siapa abah setelah lapana bade naon siri 2 bah bade pandita sirna rasa bade sanghyang sirna rasa siap tenang we samaruh kurang lain dalang beren. Asal ulah jadi dalang kerusuhan Pak. Balik deui kana tadi. Loba ibadah dohir anu batinna teh teu kabawa da teu nyaho kumaha cara ngoropea fikih batin ta eta. Jadi fikih dohir jeung fikih batin ulah misah. Awas. Engke dina ngaji fikih dohir punten. Aya madhab Pak. Madhab Syafi'i, madhab Maliki, madhab Hambali,
dan seterusnya tapi kan kain madzhab anu salafi da gini anu itu bid'ah ieu bid'ah eueuh ti nabina ai manehna naik motor kan eueuh ti nabina da kudu make onta zaman nabi kendaraan bermodal ayeuna kendaraan bermotor bid'ah meureun eta hati kume kumaha teh beda saeutik Pak Masya Allah tah eta madhab disebutna imam madhab ilmuna fikih syariat ari dina fikih kolbu aya ilmuna aya dua Pak hiji ilmuna nu ngoropea patekadan jelema bisi jelema teh teu apal saha pangeran kudu bener disebutna ilmu tauhid eta eusina fikul akbar atanapi fikih aqaid atanapi fikih akidah atanapi fikih kolbu eusina teh eta nu kadua jelema moal bener moal apal saha anu kudu disembah kumaha carana nyembah naon heula anu kudu wawuh ka pangeran lamun teu aya ilmu nu keur ngoropea alatna alat percaya naon kolbu da lain akal tadi ibadah batin teh sabar ari alat sabar naon tadi ibadah kolbu teh ikhlas ari alat ikhlas naon matak aya ilmu anu ngabebener patekadanana disebutna ilmu tauhid baheula mah Pak tauhid we ngaranna ngan kabeh dieunnakeun jowe penjajah ditamahan ngaranna teh jadi ilmu kalam Pak jadi ilmu usuluddin leuweung keneh usuluddin mah ieu geus jadi ilmu kalam Pak karena ternyata ilmu kalam itu masuk logika filsafat padahal antara akidah patekadan jeung filsafat bertentangan tadi nama halus supaya kepercayaan teh dibentengi ku akal ieu loba teuing porsi filsafatna dina ilmu kalam teh matak aya ulama anu ngaharamkeun ilmu kalam balik deui we urang mah kana usuluddin atawa kana tauhid da urang teh kudu bener tauhidna kudu bener disebutna iman matak tong kaget mun aya jelema sing iman ai ku urang teh ditanya kiai ari iman tempatna di mana ari imin anu mana sok tanya da mal apal imin mah apa ari iman tempatna di mana ari takwa tempatna di mana ari ikhlas tempatna di mana jawabanana pasti karena kolbu Pak pertarosanana atuh keur ngoropea kolbu ilmu naon ngaranna da tauhid mah akibat Pak iman akibat tapi alat keur iman naon Pak kolbu eta kolbu Quran ngaibaratkeun aya kolbun marid aya kolbun mayit aya kolbun salib geuning kolbu ge aya 3 berarti kolbu sok panyakitan ilmu keur ngoropea kolbu ngabersihan kolbuna naon itu yang disebut dengan tasawuf sabab lamun jelema aya geus bener tasawufna hatena dibersihkeun iman ge pasti pancen di mana jelema imanna pancen bahaya cek penjajah eta anu jadi masalah matak dijajah heula Mekahna usaha ku Inggris asup heula ka Mekah sabab dianggap pusat Islam teh di Mekah diteliti ku manehna usah diteliti ya sudah dikudeta saja tapi menggunakan golongan-golongan atas nama golongan Islam jebrod harita terjadi pemberontakan maka kitab-kitab yang lama yang asli Sahih Bukhari, Sahih Muslim dibakar terutama yang terkait dengan akidah dan tasawuf disebarkanlah isu tasawuf itu bid'ah tasawuf itu bukan dari Nabi karena ada dari Hindu, dari Buddha dari kepercayaan Babilonia itu masuk ke situ tapi ka jelema geuleuh karena tasawuf pagawean si eta akidahna kumaha asupkeun ilmu kalam sabab dina ilmu kalam mah loba debatna matak tepikeun kapecah aya aliran Syiah Murji'ah teuing Syiah meureun geus teu kudu ditepakur tapi ka ayeuna pan karasa pecahan itu Pak kitab-kitab itu yang dibakar alhamdulillah guru-guru torikoh urang anu harita nuju di Mararekah dan mereka jadi orang-orang yang hebat luar biasa contohnya Syekh Ahmad Khatib Ibnu Abdul Ghaffar dan ada di atas mereka para mufti-mufti itu orang-orang kita begitu terjadi pemberontakan di sana kitab-kitab asli itu digenol buburu dibawa lumpat ke dia ke Indonesia Sahih Bukhari nu asli
Sahih Muslim nu asli, kitab Sunan Abu Dawud, Sunan Turmidi, terus aina tafsir Ibnu Katsir, tafsir yang tertua yang asli pada zaman itu. Alhamdulillah digenol rame-rame baralika dia. Matak lamun aina neangan kitab Sahih Bukhari Muslim nu asli di ditu moal aya geus dirobah ku manehna. Nu asli mah justru aya diurang. Eta karomah luar biasa. Syekh Ahmad Khatib itu luar biasa. Thariqah Qadiriyah dan Naqsabandiyah tadinya terpisah, sanu ngahijikeun. Syekh Ahmad Khatib ulama di mana? Di Kalimantan, ulama urang. Itu luar biasanya, Pak. Tapi sekarang yang namanya tasawuf itu sudah terstigmatisasi. Makanya pangarsa Abah mah jarang Abah nyebat tasawuf. Para pecinta kesucian jiwa, padahal bahasa lain dari ahli sufi. Bisi disebut ahli sufi teh nyata tasawuf. Ari bejana teh nunggus goreng teh ya. Tuh matakan ge ulah tasawufan sia. Jadi we sia mah sangsara. Tuh matakan ge ulah tasawufan, matak tasawuf mah bisi teu kataekan sia. Emang tasawuf tukang tataekan. Kenapa mereka benci kepada tasawuf? Kenapa mereka benci kepada ilmu akidah? Sebab yang memberontak penjajah di seluruh wilayah dunia ahli-ahli thariqah. Di Afrika, Syekh Sanusi dengan thariqah Sanusiyahnya. Di India, ayat tarekat Bekhtasi, ayat tarekat Alawi, ayat thariqah Histiyah. Di Indonesia, para pejuang kita sampai presiden kita, wakil presiden kita yang pertama, ahli-ahli thariqah. Buktikan, itu yang dihapuskan sama mereka. Wakil presiden orang sahanu ti payun Muhammad thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah. Itu tidak diungkap. Presiden Soekarno yang gede di Bandung, thariqahnya Tijaniyah. Gurunya ada. Di mana? Tong dibejakeun bisa diteangan. Ilmuna luar biasa. Matak Soekarno boga hawari. Jangan dikira dia bukan kekasih Allah. Ditembak jarak 5 meter, nah Soekarno jadi loba. Mun lain karomah. Ahli thariqah itu luar biasa. Nah sekarang kita kembali. Pak Isep kan tadi aya fikih syariat, aya ilmu fikih syariat, aya madhab. Ari dina fikih kolbu ibaratna naon? Sanes ibarat. Di dieu aya tasawuf, di dieu aya fikih, di dieu aya tasawuf. Jadi tasawuf teh ilmu fikih kolbu. Amun dina fikih syariat aya madhab, aya. Naon madhabna? Thariqah. Jadi thariqah itu madhab dina fikih kolbu persis madhab Syafi'i, Maliki, Hambali dina fikih syariat. Mata ayeuna aya nu ngomong teu apal ilmu. Watir, Pak. Silakan mau pilih bermadhab, mau pilih berthariqah. Kenapa dipertentangkan? Sebab man tafaqaha walam yatasawwafa faqad tafassaqa. Barang siapa yang ngaji fikih tapi tidak ngaji tasawuf, maka dia itu menjadi orang fasik. Fasik teh lain jahat, lain jelema sesat, lain. Fasik itu banyak artinya. Pertama, fasik itu fuaisiqah, persis seperti berit nusok nagerem yang wening gitu. Mantap nu ahli syariat teu ngaji ngaji fikih, teu ngaji tasawuf, kitu wening utak-atik. Karena nyemet terus gitu setan. Bahkan fasik itu artinya bengkok. Tapi pagawean tukang alalempeng batur, ieu nu dipu. Manehna bengkok ka batur tukang alalempeng. Matak diurang di Sunda punten aya alat mebel anu manehna ge bengkok tapi pagawean ngalalempeng batur disebutna fasekon. Gelo si eta aya sudut yang tidak 90 derajat 2 mili kapanggih ku si eta. Cedihan, Pak. Kalau lempeng batur ai manehna bengkok. Awas ta si pasekon sebenarnya teh. Nah, eta sagala digeugeureukeun urang sujud kieu salah, usoli kieu salah. Aing moal usoli gitu jeung si eta. Manehna teh ampun tukang ngagoreng batur we, padahal manehna ge tukang dagang kagorengan, urang ge apa? Kagorengan tempe, kagorengan pamajikan. Samaruk teh digogoreng ku pamajikan. Pamajikan oge sama tukang ngagogoreng. Gogoreng. Mang goreng salaki, nu pasekon teh. Aing ngagoreng ka hareupeun rana teh puguh we. Cek rana teh, cek ai digogoreng mah tuker abdi we. Ulah. Fasikun. Kumaha lamun ngaji tasawuf unggul. Man tasawwafa walam yatafaqaha
faqad tazandaqo. Barang siapa yang ngaji tasawuf tapi tidak ngaji fikih, maksudnya fikih syariat, dia akan jadi zindik. Zindik itu apa? Nyokot jeroan wungkul, cul luaran gitu. Nyokot hakikat, cul syariat, jadina kebatinan. Ay bapak-bapak mah resep jeroan emang. Entar bapak mah sok kolesterol wae. Halo. Ainu bener mana? Mantafaqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaqa. Saha jelema nu ngaji tasawuf terus ngaji fikih eta anu bener matak pangersa abah di zaman abah anu mangga tingali dina hadoroh aya nu disebut sufi muhaqqiqin. Naon maksudna? Sufi muhaqqiqin teh tadi nate manehna teh punten ahli fikih, ahli hadis, ngaji ilmu tasawuf eta sufi muhaqqiqin. Aya nu ngaji tasawuf unggul, teu ngaji fikih, bukan sufi muhaqqiqin. Samkena pasti jadi ahli kebatinan. Ini Pak yang benar itu. Maka kayak tadi, syariat saja tanpa hakikat pasti kosong. Hakikat tanpa tarekat pasti batal. Nu bener nya syariat, nya hakikat. Penjembatannya adalah thariqah gitu. Jadi thariqah teh madhab. Kan ari di ditu mah madhab kumaha tata carana ibadah sah. Ari di dieu mah kumaha tata carana ibadah nepi ka Allah eta. Puncak ibadah syariat salat, tapi puncak salat zikir. Wa aqimis sholata li dzikri. Puncak ibadah haji nu tadi disebutkeun fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha. Jadi semuanya merujuk ke situ. Atuh puncak ibadah batin naon? Zikir, Pak. Ai inti dzikir nya eta kalimah la ilaha illallah. Dzikir teh loba, arek naon wae nu penting mawa inget ka Allah eta ngaranna dzikir. Kalimah nu mawa eling ka Allah dzikir. Punten paningali nu mawa eling ka Allah dzikir, pangdangu nu mawa eling ka Allah dzikir gitu, Pak. Bapak ningali nini hatajong, Pak, inget ka Allah dzikir. Tak mun yang dzikir tajongan ya nini sugan eling gitu. Akhirnya dibejakeun mah beneran dikir teh loba atuh loba subhanallah dikir, alhamdulillah dikir, Allahu akbar dikir. Ai pangmanyosna dikir naon eta matak tarajoe untung aya hadis jeung ayat Al-Qur'an afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Salat tungtungna dikir, sahadat tungtungna dikir. Sahadat ge pan asyhadu alla ilaha illallah. Ashadu jeung an mah kecap rarangken, Pak. Da intina mah la ilaha eta. Emang zaman para sahabat mimiti ararasuk Islam geus dititah salat. Can puasa ge can aya. Kunaon atuh maranehna mupus dosa masa laluna? Eta, Pak adekna. Nah, mantakan pas dugi ka dinya, atuh lamun kitu mah kumaha atuh carana? Tah, cara nu mahal teh. Da ibadah syariat mah entos jelas ngan meureunnan di balik ibadah syariat teh, di balik awak urang teh aya roh, aya qalbu, di balik syariat teh aya hakikat. Di balik ibadah syariat teh berarti pasti aya hakikat. Nah, aya syahadat secara syariat ngan ukur ngucapkeun syahadat, tapi cek hakikat mah pan leuwih ti kitu da lain ngucapkeun wungkul syahadat. Salat lain ngan seukur cungkelik cungkedang. Zakat lain ngan saukur milihan harta leuwihna dibikeun, ai teu leuwih mah teu dibikeun. Puasa ngan saukur ngentelan peujit, eleh ku sato, Pak. Ngentelan peujit sato mah punten hileud jadi kupu-kupu. Halo, hayam punten disileung leuman nogna keluar jadi anak hayam. Orai hayang ganti kulit, puasa jeung tapak manehna. Ngan hanyakal orai mah teu robah. Halo. Lamun orai tapak terus megar keluar teh orai deui we gitu. Beda jeung hileud mah pikagilaeun aing geus tapak jadi kukupu jadi bisa hibar ka mana-mana. Jadi lamun bapak puasa tapi teu ngarobahna naon, bedana jeung si eta. Da teu elak. Aduh Gusti Allah. Tapak urang nungkul, urang teh eleh keneh kukupu jeung hileud. Jadi disebutna teh puasa orai mah tak dipikasieun ku Nabi rupa soimin hatu min syami ilal juwal ats. Loba jelema nu puasa, puasana teh teu meunang naon ngan ukur lapar jeung dahaga. Loba jelema nu salat, salatna tidak berbuah apa-apa.
komo eta salat tepikeun ka munajat nepi ka Allah, tepikeun ka jadi alat miraj. Teu bisa salat nu aya ge teu mere tapak nanaon. Kunaon atuh ieu teh? Eta kolbuna teu di Europea, Pak. Tepikeun ka teu apal kumaha cara ngabersihkeun kolbu. Kumaha carana napelkeun kolbu supaya napal dina ibadah jasad gitu. Makanya syahadat bukan hanya sekedar mengucapkan 2 kalimat syahadat, tapi syahadat itu sampai mampu bersaksi dan menyaksikan bahwa sekeliling kita ini penuh, tidak ada yang kosong dengan zat Allah. Nah, aya percikan datna di sakabeh makhluk Allah. Di bapa aya roh, ai roh urang percikan di saha. Dina sasatoan aya ruh hewani. Dina jujukutan aya ruh nabati. Ada percikan ilahi. Maka syahadat bukan hanya kemampuan untuk mengucapkan syahadat, tapi bersaksi dan bisa menyaksikan bahwa di sekelilingnya ada af'al Allah, ada asma Allah, ada sifat Allah, ada percikan zatnya. Syahadat. Salat bukan hanya sekedar cungkelik cungkedang, tapi hakikat salat adalah salat, yaitu menyambungkan antara dohir dengan batin, jasad dengan kolbu, sekaligus mencantolkan diri kepada Allah. Kakara disebut salat. Haji sengaja menemui Allah di Baitullah, tidak mengenal waktu dan tempat, karena Baitullah ada 2. Aya Baitullah syariat anu di ditu, anu urang ge boh biheung moal ka tepi. Untung urang ngaji pikih kolbu, ternyata aya nu disebut Baitullah hakikat. Ceuk saha? Ceuk Sayyidina Ali, qalbul mukminin Baitullah. Baitullah nu itu mah punten, mun Baitullah nu itu unggul Islam teu adil. Islam borjuis, Islam keur nu beunghar unggul. Ai jelema lolobana anu miskin, lolobana jelema nu susah. Jiga urang da ge beda kiceuk nangis jam 10 makom. Kiceuk jelema susah hungkul. Iraha aing ka Mekahna. Tuh. Padahal haji itu hakikatnya sengaja menemui Allah di Baitullah. Apakah terbatas kudu 1 tahun sekali? Sadumuku karam tempat. Alah botak sariawan kudu 1 tahun sekali. Hari Bapak setiap hari apakah tidak pernah sengaja menemui Allah di Baitullah? Osok naon? Salat. Salat itu sengaja menemui Allah di bait. Itu haji hakikat. Haji hakikat berlaku sepanjang zaman, tidak terbatas dimensi ruang dan waktu. Mun ayeuna puncak haji adalah wukuf di Arafah. Arafah nu mana? Mun Arafah nu itu mah mahal, Pak. Tapi wukuf yang dimaksud adalah wukuful qalbi. Karena qalbu adalah Baitullah. Coba lamun urang teu apal eta, beuh nu aya teh ayeuna aing sakitu geus daftar duitna dibalikeun gara-gara umur, padahal aing jag-jag keneh. Iraha rek ka Mekah. Hayo we mikiran nu eta. Iraha aing arek umroh, padahal ku Abah dibere amalan kumaha carana tiba da subuh tepikeun ka waktu Isra. Barang siapa yang bisa berintikaf dari subuh sampai Isra terus melaksanakan amaliyah itu termasuk duha, pahalanya sama dengan umroh. Urang jelema miskin tong leutik hate. Inna yauma jum'ati sayyidul ayyam wa hijul fuqara wal masakin. Sesungguhnya hari Jumat itu adalah sayyidnya, rajanya hari. Itulah hajinya orang fakir dan orang miskin. Tong disebut jelema sangsara era. Jumaah, para jumaah kadieunan saukur ngadon kerek. I umroh di lamunan tapi ka iraha duit dikumpulkeun ari hate punten. Disimpen di dinya intinya dari seluruh ibadah, bahkan bekal haji pun intinya bekalnya adalah takwa. Mata kamari disebut dina hikmah ilmiah kamari ini eta sagala dibebat orang Indonesia kak nog padahal bapana ge mawa nog yo no tamang paku sagala keur moe cangcut cek simkuring teu pira. Ya Allah, akhirnya ngalamun we eta untungna diajar fikih kolbu, diboleker-bolekerkeun ku Abah atuh tinggal naon. Maka aya wukuf yang tidak mengenal waktu dan tempat, haji yang tidak mengenal waktu dan tempat, sa'i yang tidak mengenal waktu dan tempat, tawaf yang tidak mengenal waktu dan tempat. Apakah itu? Fikih kolbu, Pak. Nah, fikih kolbu ini keur ngabersihan kolbu. Nah, kumaha? Untung ayah hadis eta likuli syai'in soqolah wa soqolatul qalbi adzikru. Segala sesuatu ada alat pembersihnya. Pembersih kolbu kita dikir. Dikir nu mana?
afdalud dzikri fa'lam annahu la ilaha. Cing hati-hati di dinya lain fakul. Awas matak dikir ulah saeunah ajrag-ajragan teh gitu. Juga nu kasurupan, wah, coba baturan tingali, takulah jadi ahli dikir tuh tingalikeun. Wah sing gurubuk gitu. Atuh di terminal teh kadarario. Oh nya. Matak jiga nu tadi Pak Kiai, aduh nikmat teh dikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Memang aya hadis meureunnan nu sok gorowokan teh dumeh aya hadis eta sok dikir sing tarik sing tepikeun kan disebut jelema edan. Eta mah zaman sahabat, urang mah jadi sahabat henteu edan geus rek kumaha. Sing ade atuh dikir sing aplet. Abah ge nyontohan dikir teh aduh kalem teh. Mata ku abah diseragamkeun nya. Biasana kan sing gorowok di ditu, gorowok di dieu langsung abah keluar seragamkeun. Seragamkeun nungguan subuh teh nya. Gitu. Nu kadua, dzikir yang itu hebat, itu untuk membersihkan, tapi syaratnya dia akan berfungsi lamun dzikirna teh hiji dina kaayaan suci, suci dohir, suci batin, suci dohir wudu heula, suci batin, menyucikan diri dari yang selain Allah, disebutnya zakat. Zakat itu kan menyucikan diri, menyucikan harta. Hakikat zakat menyucikan diri dari yang selain Allah. Halo? Puasa menahan diri dari yang selain Allah. Eta hakikat puasa. Ieu mah puasa tapi kakentel pejit. Ari pasea geus beres buka, pasea deui. Kumaha teh puasa? Engkau tukang dikir. Balikan deui tadi, syahadat bukan hanya mengucapkan syahadat, tapi mampu bersaksi dan menyaksikan bahwa di sekeliling kita ada zat sifat asma afal Allah. Lamun geus ningali eta, paningali urang paningali Allah, pangdangu urang pangdangu Allah, pangangse urang pangangse Allah. Contoh. Nu kumaha dengan pangangse Allah? Ini hadis nih. Bau mulut orang yang berpuasa, bau mulut orang yang berpuasa di hadapan Allah lebih wangi daripada eta penciuman Allah. Urang mah lain, bau mulut orang yang berpuasa adalah bau bangke. Oh, berarti tanta jalil. Aduh, nu kadenge ku cepil. Kan Allah mengatakan, aku yang jadi pendengarannya. Berarti pangdangu Allah kumaha anu rarade we. Pangangsa Allah nu kumaha nu kaambe teh. Royatul jannah we. Urang mah lain wudu. Punten wudu. Oh ya tadi korowekan tepikeun ka istinsak teh pan gitu. Tapi nah kagorengan tatangga kaangseul keneh nya. Halo? Akang kekemu tepikeun ka disembur ka ditu ka dieu meskipun sunah. Ai kulat dipiceunan, tai huntu dipiceunan. Nah eta cariosan kotor kalaluar keneh. Ari wudu akang dikamanakeun? Kadinya piki kolbu malumpat. Nah gitu, Pak. Geus jam 10 ke deui we mun ka dieu. Urang jeroa, tak urang teh keur diajar eta. Jadi thariqah itu adalah fikih kolbu. Ngan madhabna urang mah madhab Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sareng Syekh Bahauddin anak anu dihijikeun ku Syekh Ahmad Khatib Ibnu Abdul Ghaffar turun ka handap ka Syekh Abdul Karim, tunu ka Banten ka Syekh Asnawi dan seterusnya. Turun ka Cirebon ka Syekh Tolah. Di Syekh Tolah turun ka pangaresa Abah kumaha cara turunnya? Nah, ieu bab mursyid, cing hati-hati. Ternyata cara milih mursyid teh geuning dua, cara nangtukeun teh lain sidang DPR MPR ngumpulkeun tanda tangan, ketok ieu mursyid teu kitu. Jadi mursyid teh dua carana teh bil ma'dun bil isyarah. Jalur bil ma'dun langsung mursyid nu aya tos nunjuk bakal jadi pengganti urang teh si itu disiapkan. Begitu selesai ayat suratna, ayat tanda tangan hiji. Tapi kalau hanya itu, ternyata bukan hanya itu hanya liur siang jam 10. Jadi dia tidak tertulis, tapi nu kadua bil isyarah. Oh tulisanana, tapi nah gubragna kadinya. Lamun nu teu ngarti ieu, siwi nu teu kabagean, dumeh ramana janten mursyid, turunanana teh jadi mursyid, bakal sirik. Nah lain ka urang dan kemursidan mah hirqah itu mah hirqah mayasa
Maka tidak selalu bil madun, pasti ada bil isyarah. Nu teu ngarti bil isyarah pasti torekat eta pareum Pak. Sabab eueuh penerusna. Geus we tepi kadinya. Nu penting mah goib ge aya keneh. Tidak, dari Abah Tolhah ke Abah Sepuh bil isyarah Pak. Nah, mantena gaduh murid salapan. Ieu carios nu ditahqiq ka ditu ka dieu kusim kuring kalebet ka pangaresa Abah. Abah cenah teh sumun cek bil isyarah. Nu salapan teh kalebet putrana. Begitu malam terakhir penentuan keur diajar teh sare, punten nu salapan dipaparin bantal. Begitu malam terakhir isukna diteang. Alhamdulillah nu 8 gemprah eta bantal di sarean. Nu hiji mah henteu, bantal teh disuhun dina mastaka cicingna ge dina lawang panto. Saha pangaresa Syekh Abdullah Mubarak bin Nur aya tanda tanganan naon tak bil isyarah di pangaresa Abah Sepuh ka Abah Anom bil ma'dzun betul dibimbing ti Abah Anom ka penerusna kembali sejarah berulang sebab tidak ada tulisannya, biarkan saja waktu yang akan membuktikan pan kitu Pak. Tah eta kan ari di dieu mah disebutna teh mufti atawa fuqaha, di dieu mah mursyid. Naon bedana? Nu ieu ngabingbing awak urang, nu ieu ngabingbing arwah urang. Disebutna mursyid. Lamun ningali surat Kahfi mah sieun. Barang siapa yang akan disesatkan oleh Allah, maka dia tidak akan menemukan wali mursyid yang membimbingnya. Ngeri pan tepi kadinya. Nah, alhamdulillah urang geus dugi kadinya. Ayeuna teh urang teh keur diajar eta fikih. Kapangi jeung dulu-dulu urang ajengan torekat mah lain kitu, torekat mah kieu oh sumuhun eta mah tijaniyah. Salah henteu, berarti mazhabnya mazhab tijaniyah. Kayak aya akmaliyah, aya hakmaliyah, aya hak amaliyah, aya isbatiyah, aya torekat kholwatiyah, aya hidriyah. Bu, Pak, kapikeun ka weureu sugan ku torekat mangga. Tapi intinya mah torikoh yang hakiki itu yang tadi sufi muhakkikin. Jago fikihna tingali ibadah syariatna, jago jeroanana tuturkeun ku Bapak. Amin ya rabbal. Semoga kita semuanya segalanya selamanya senantiasa dibimbing oleh karomah pangaresa Abah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Allahumma sabbitna fil iman wa sabbitna fil islam wa sabbitna fil ihsan wa sabbitna fit tauhid wa sabbitna fil ma'rifah wa sabbitna fil i'tiqad wa sabbitna bil qouli sabitu la ilaha illallah min dari dunya ila daril akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.